wala tanbudhu wasiyatuhu bihi. Sanajan si mayitna teh wasiat keur hirupnya, jang lamun engke bapak maot bapak mah hayang make peti eung amit teu eungap contohnya. Ta eta teh wasiatna teh batal nya. Ulah kieu, ah ieu mah wasiat kolot kudu make peti, tah wasiatna batal nya. Walayan pudu sareng henteu jadi naon wasiatuhu wasiatna itu mayit bihi kana itu sunduk. Lamun baheula keur hirupna nyebut hayang dipetian, tuluy eta jalma teh maot tah keur lain anak incu atau naon ahli waris nya termasuk anak incu oge eta teh ulah ngagugu kana wasiatna bapa. Ulahnya. Henteu kudu ulah teh. Jadi tetap hukumna lebet kana naon? Kana makruh. Kajaba lamun kieu mah lamun ku henteu make peti na teh kalah parasea nya. Da cuk bapa ge kudu make peti. Tah, mangga eta mah tinggal ngange peti ngan pedah hukumna tetap makruh. Allah. Salit deye dugi kana sawaun. Wayusanu sareng disunatkeun naon ayusna dayen disarandekeun naon wajhul mayiti beungeutna mayit warijlahu sareng sukuna itu mayit dua sukuna ila janibil qabri kana gigir kuburan. Oh, kurang ge bari ngapalkeun nya. Beungeut mayit anu tadi geus dibuka tea. Jeung suku mayit, dua suku mayit disarandekeun ka gigir taneuh nya. Berarti ieu si beungeut mayit anu tadi nyangigir teh antel kana taneuhnya. Ceuk heureuyna mah dikieukeun nya nepi ka antel nepi ka mentok nya. Di dieu mah bahasana disarandekeun. Tah, dina praktekna mah aya anu disurungkeun eta teh nya. Terus sukuna dikadieukeun nya kadieu wae nepi kakeun dicecebkeun nya aya eta teh jempolna dicecebkeun bakating ku hoyong naon hoyong antel kana taneuh tadi dieu mah wayusanu disunatkeun nyarandekeun beungeut mayit nyarandekeun teh ngantelkeun maksudna mah nya berarti kadieu nya beungeut mayit jeung suku mayit kagigir kuburan beungeutna sareng suku na. Tangtos nage ieu talina geus dibukaan nya. Ila janibil qabri wa zahrahu sareng tonggongna mayit binahwi libnatin kalawan saumpama nabata. Beungeutna kahareupkeun naon ieu teh? Tonggongna diganjel kalawan saumpama nabata. Anu bisa ngaganjel we rek bata. Rek batu, rek taneuh dibuleud-buleud. Naon ngaranna teh? Gelu, naon? Gegelunya. Heeh, gegelu tah. Naon we sakira-kira anu bisa ngaganyel lamun baheula masuk ngabuleud-buleud taneuh? Jigana kabeh dieukeun mah cape ngabuleud-buleud taneuh teh jeung hese, aya nu gampang, ku batu. Da ku bata mah nya hararese. Batu, bata atawa taneuh nya mangga eta mah. Oh, au hajarin atawa ku batu. Naon sababna pangna tonggongna kudu diganjel? Li alayan kiba ala wajhihi supaya ulah nangkub itu mayit ala wajhihi kana beungeutna itu mayit au yastalkia atawa nangkarak itu mayit ala zuhrihi kana tonggongna mayit. Pangna ti tukang kudu diganjel teh, dalamun teu diganjel teh aya dua kemungkinan. Hiji bisa nangkub ngagolepak ceuk urang mah ka ditu. Ah moal nangkub mah kapan si beungeutna ge antel kana taneuh mentok. Nangkarak kemungkinan kadua bisi jadi nangkarak sedengkeun lamun teh masih mayitna kumaha? Nangkarak jadi henteu madep ka mana? Jadi henteu madep ka kiblat. Ka mana tuh? Ka luhur nya. Tah mantak. Sunat diganjal tonggongna.
Walau kana jeung lamun mah bukti biar dilah di eta tetep dina taneuh. Naon ieu teh eung? Naon rongan teh nya? Ngaranna teh anu kagigir teh. Lamun teh mah dina ronganna teh aya najis nya. Lamun dina ronganna teh aya najis, maka lamun teh mah najisna teh geus aya ti tadina nya lain najis ladang kapodolan hayam nya. Da barina ge teu kabayang nya keur nyieun kuburan hayam kahanap tuluy modal. Najis anu geus aya tadina nya. Dina buktina mah rek najis, rek lain ngan ceuk urang teh ieu jiga najis eung, jiga tai domba nya, baruleud kieu nya, duka ti mana. Ta eta teh henteu kedah dibuang lamun tea mah hese nya, cekap we entos kitu. Tos sawa unkana tilka najasatu min sodidil mauta au goirihi nya, bahkan di dieu mah najisna mah rek tina nanah anu mai naon anu mautna atawa lain sapertikeun tadi tai nya. Kan ari najis dina mayit teh kieu 2 menit deui nya. Najis dina mayit teh lamun tea mah keur dibungkus nya, tuluy weh aya najis anu biasa sapertikeun tina bujurna teh kaluar deui. Tamaka eta mah cukup dibersihan naonana wungkul eung najisna wungkul tangan. Lamun tea mah geus di jero kubur najisna teh sapertikeun bijil nanah tinu maotna teh, tah eta mah henteu kedah nya. Getih ge najis ngan ari kaluar wae mah meureun moal beres-beres nya. Moal beres-beres nya. Ayeuna sok aya ning anu naon? Anu kecelakaan. Ngocor getih teh geus dikumah, ngocor deui geus dikumah, ngocor deui. Tah eta mah dihampura nya. Naon sababna? Sabab lamun nungguan nepi ka kumaha eung, nepi ka saat rek iraha dikuburkeunana. Teu beda we sapertoskeun kieu nya, bandinganana ya. Di tempat sholat di masjid atawa naon we rek musola rek masjid nya, si tempatna teh pinuh ku najis nya. Nepikakeun urang rek sholat di ditu najis, di dieu najis, di mana-mana najis ta. Maka urang meunang sholat di dinya. Didinya teh di mana berarti? Dina luhureun najis lamun tea mah eueuh tempat anu suci jeung eueuh amparan nya. Ngaranna umul balwa. Jadi geus eueuh deui pilihan anu sejen nya. Sedengkeun ari mayit teh kudu buru-buru dikuburkeun. Kajaba lamun tea mah aya hajat, aya pangabutuh sapertikeun aya keluargana anu jauh, tuluy menta ditungguan, ta eta mah mangga kantun musyawarah antara keluarga. Teras wayajibu taujihuhu ilal kiblati, tos cekap heulah tos leungi nya. Aya sababak deui. Wallahu a'lam bisawab. Robin fa nabi ma'alam tana Robi alimna alladhi anfa'una Robi faqihna wa faqih ahlana wa qurabati lana fi dini tawassalna bi ta'alumi tawassalna bi ta'limi anta rizuqonal wasi'a wa anta rizuqonal amana abdi tawasulku pangaosan abdi tawasulku pamurukan abdi rizkianku kajembaran abdi rizkianku kahurukan.